Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa wa hum la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala shawaba. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa min ba'di ma qalahu 'alim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, wabil khusus pengurus besar Dewan Kemakmuran Masjid Al Surade, Abu Samad diberi balas dihormat, mugia Allah dimuliakan. Khusus terspesial tersana guru pribados bagi sepuh pribados Bapak Haji Doli, anu tadi pantos mungkin sekali dua kali mungkin kali. Mudah-mudahan guru pribados Bapak Haji khususnya umumnya guru yang sadayana sahabat kawasna ayadina sehat jasmani sehat rohani kalian disertai rahmatullah maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Muspika Kecamatan Surade sambil beribadah sedikit hormat mulia Allah dimuliakan. Oke, tehilap tersana ajengan anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an di tengah-tengah orang sadayana sambil beribadah sedikit hormat mulia Allah dimuliakan. Oke, kersana ajengan salaku pengurus Majelis Ulama Kecamatan Surade anu salaku pengatur waktu pengatur acara sambil beribadah sedikit hormat mulia Allah dimuliakan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sadaya beribados ngajelaskeun naon anu bari dijelaskeun sesuai judul sareng materi dina ieu hari langkung dipayun kurang doa Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kurang sadayana khususna nu ngarieu di Masjid Al-Jalil umumna muslimin muslimat sapakaosna aya dina sehat jasmani sehat rohani kalian sertai rahmatullah Allah subhanahu wa ta'ala. Hadratul mukarramin wal muhtaramin pilih sepuh sadayana. Judul dina ieu enjing tadi telah disebutkan nyaeta hubungan Allah sareng manusia. Sebetulnya lamun ningali judul terlalu keras, karena berbicara Allah itu hubungannya bukan hanya sekedar sareng manusia, tapi sareng seluruh alam semesta atau hubungan Allah dengan selain Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Upaminya kita tentang masalah hubungan Allah khususnya sareng manusia, sareng jalmi, sareng urang sadayana atau secara umumnya sareng alam. Perlu diketahui hanya dua anu secara posisi di alam global
Lamun dina teori ilmu tauhid, nu dua perkara eta lamun ke Allah adalah selain Allah. Selain Allah ia sok dinamai dengan alam. Karena kullu ma siwallah yusamma alam. Segala sesuatu selain Allah itu disebut alam. Jadi lamun urang sok nyebatkeun alam semesta, alam dunia, alam rahim dan lain-lain, itu adalah berarti secara umum sesuatu selain Allah itu. Lamun diteruskan tentang masalah hubungan, tentu hubungan Allah dengan alam atau dengan manusia pada khususnya itu sangat sakral, bersifat absolut atau mutlak. Namun arti yang disebutkan sakral atau absolut, artinya hubungan Allah dengan manusia khususnya hubungan dengan alam atau selain Allah itu sifatnya mutlak. Mutlak dalam artian posisi nu ayatnya sebetulnya hanya Allah Subhanahu. Jadi lamun menyebutkan ayat barang ayat, nu ayat itu sebetulnya hanya Allah Subhanahu wa taala. Adapun selain Allah Subhanahu wa taala nu tadi dikategorikan alam, kullu ma siwallah atau segala sesuatu selain Allah, itu sebetulnya bukan sesuatu hal yang ada atau lain barang anu aya sebetulnya, tapi diayatkeun. Nah, jadi perlu dicatat ku ibu dulu pertama berkaitan tentang masalah hubungan Allah dengan alam semesta khususnya jeung urang sadaya. Nyata tadi sebetulnya hanya Allah anu aya. Selain Allah itu adalah manifestasi daripada yang ada. Jadi hanya diayatkeun ku Allah. Disebutna teh lamun dina bahasa teori ilmu akidah mah maujudat mungkin. Bahasana maujud itu isim maf'ul anu diartikeun diayatkeun. Andai lamun ku Allah diayatkeun, maka selain Allah itu aya. Nah, itu nu pertama. Dalilna mana? Dalilna dua. Nu pertama dalil syar'i atau dalil naqli. Ya pasti rujukanana Al-Qur'an Al-Hadis. Hadis Rasulullah SAW di dalam kitab Tirmidzi menyatakan kana Allah wa lam yakun syai'un. Saur Rasulullah SAW kana Allah sabenerna nu ayatnya hanya Allah. Wa lam yakun syai'un, selain Allah itu dianggap tidak ada, cuma hanya diayatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala sesuatu lamun urang dibahas tentang hubungan persis lamun dina dunia pawayangan mah hubungan Allah sareng alam semesta khususnya sareng urang sadayana persis antara posisi sadalang jeung wayang. Nah, maka lamun baheula di sakola di masih ingat kesana wias diajarkeun ku Pak Haji Kurniawi karena tajak masih ajeuna masih ada alhamdulillah. Itu aya disebutkeun buku bunyina ieu. Eling-eling mangka eling rumingkan di bumi alam terang teh. Nah, eling-eling mangkali rumingkan di bumi alam dharma wawayangan bae raga kaya pangawas. Jadi posisina urang teh dharma wawayangan. Laksana seperti wayang anu dipaenkeun ku sandaran nyaeta ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi hubungan urang teh jelas. Segala sesuatu selain Allah termasuk urang, ayatna urang, eksistensinya urang, bisa nyari tanah urang, rengkat, ribu, kecap, kicep, paripolah sadayana itu adalah merupakan otoritas Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sebetulnya dugi kadinya ini sebetulnya masalahnya beres. Tinggal selebihnya adalah amal soleh. Karena dina Al-Qur'an diuniakeun innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus. Jadi setelah iman itu sudah berarti tinggal orang ngalaksanakeun amal. Nah, jadi posisinya hubungan urang teh tos jelas. Segala sesuatu selain Allah atau alam itu sebetulnya hanya diayatkeun. Sakumaha tadi dina hadis Kanjeng Nabi. Nu kadua dalilna adalah dalil akli. Dalil akli itu dituntut secara posisi orang ketika terus dipasihkan kalau niat terbesar Allah Subhanahu wa taala adalah al-aql. Di kitab Talbis Inggris diuraikan bahwa termasuk salah satu min a'dhami amil
Tina sebahagian nikmat terbesar di Allah Subhanahu wa taala adalah urang teh punya akal. Sehingga posisi urang walaqad karramna bani Adam jelas urang teh posisi makhluk paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena tadi teh karena urang punya. Nah, lamun urang dikaji secara posisi kekuatan akli. Nah, ya posisinya urang pasti meyakini bahwa sama sekali teu percaya lamun posisina seluruh alam semesta ieu dengan eksistensina teu aya anu nyiptakeun jeung ngendalikeun. Ya mungkin alam semesta nu sakieu luas langit bumi jeung sisina cepelot mah tek-tek bengek walang tagak atuh katong-katongo cenah dina barang budak. Itu seluruhna adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Diurus Allah Subhanahu wa taala. Tong jauh-jauh lah dina surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah bunyinya ayat pertama alhamdulillahirabbil alamin termasuk pada sampai ini ada ayat nomor kedua. Yang pertama adalah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji milik Allah Rabbil alamin anu nyiptakeun, anu parantos nyiptakeun alam dunia, seluruh alam. Nyiptakeun seluruh alam. Bukan Rabb itu bukan akhirnya nyiptakeun unggul. Di samping nyiptakeun terus ngurus dan lain-lain. Jadi arti Rabb itu ayat 8 dan kita buka tulis nasihin. Bukan hanya Rabb itu adalah sang pencipta, tapi sang pemberi, sang pengurus, sang pembimbing dan lain-lain, sang pemberi hidayah. Nah, jadi jelas lamun ningali kadinya secara dalil akli, urang moal kahati sama sekali. Salaku ayeuna makhluk anu dikarunia akal anu sampurna, moal kahati lamun alam semesta ieu berangkat tina ketiadaan. Nah, ya kan itu sadayana. Lamun urang posisina ayeuna misalkeun teh meyakini bahwa alam ieu berangkat tina ketiadaan, lalu ada dengan sendirinya misalnya. Masa iya sesuatu yang tidak ada bisa menjadikan ada dengan sendirinya? Awal mungkin. Nah, pasti ketika posisina alam semesta ieu diawali ku teu aya, berarti ketika ayeuna jadi aya pasti diayakeun urusan maha aya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu dari itu. Nah, jadi orang sadayana perlu meyakini bahwa segala sesuatu termasuk masalah nu terjadi, nu bakal terjadi khususna ke urang sadayana itu terlepas tina mulkihi atau kerajaan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dibahas timbul pertanyaan. Pertanyaannya ini, Ustaz, lamun memang segala sesuatu ieu atas dasar kudrat irodah dan atas dasar kehendak Allah Subhanahu wa taala atau dengan posisi seluruh yang terjadi itu adalah perilaku Allah Subhanahu wa taala. Apakah orang di bulan Ramadan misalkan di siang hari tidur itu ku Allah nih, terus ayeuna misalkan anu mabok anu zina geus tong dibahas lah masalah salat. Karena setiap sholat itu pasti dengan kesadaran diri penuh keimanan mungkin dilaksanakan sholat namun tanpa didasari keimanan. Itu jadi masalahnya kira-kira lamun aya musibah jelema zina atau minuman keras atau godin di bulan puasa dan nyata nawa itu sauna godin kawan-kawan. Jadi posisinya barang-barang seperti itu. Itu sadayana atas dasar kehendak Allah. Apa sanes? Coba ibu-ibu. Eta terjadi ku Allah apa dengan atas dasar ikhtiar pemilih pribadinya? Segala sesuatu terjadi, malapetaka termasuk maksiat segala bentuk taat dan lain-lain, termasuk cara tadi jelema ngabunuh atau ngabangsat. Eta jelema ngabangsat atas dasar kehendak Allah apa sanes? Dijawab kehendak Allah, sieun Allah ngabangsat. Dijawab bukan kehendak Allah, apa saya kehendak selain Allah. Bahaya oke. Nah, ieu kurang perlu dikaji lebih jauh. Bahwa kieu. Lamun dina ayat tadi ngajelaskeun bahwa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sebetulnya Allah itu yang menciptakan kalian semua, khususnya manusia. Dan wa ma ta'malun segala sesuatu yang engkau lakukan. Jadi lamun ayeuna jalma bangsa, maaf, tapi dijelaskan saya. Jalma bangsa itu pun atas dasar kehendak Allah dan diciptakan
bakal waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Bakal terjadi di kekuasaan Allah ada sesuatu di luar kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang diyakini mabok mah lain ciptaan Allah. Jinah mah lain ciptaan Allah. Jinah mah teu dikersakeun Allah. Berarti secara otomatis urang meyakini terjadi di kerajaan kekuasaan Allah sesuatu di luar kehendak Allah. Berarti lamun kitu Allah dianggapna sabeuna sapotong. Anu salat diurus ka Allah, ari anu maksiat mah teu diurus. Ya mau mungkin. Karena secara bismillahirrahmanirrahim ar-Rahman itu adalah alun bijalalina. Jadi dengan kauniyahna Allah Subhanahu wa taala sempurna. Termasuk masalah kegiatan maksiat, taat dan lain-lain. Seluruhnya itu atas dasar kehendak Allah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang lamun urang teu yakin bahwa posisi misalnya tadi terjadi maksiat, godi di bulan puasa, zina, mabok, itu bukan hal yang tidak diciptakan oleh Allah atau bukan atas dasar kehendak Allah, berarti orang meyakini ada banyak hal yang terjadi di luar konteks iradah atau keinginan Allah Subhanahu wa taala. Bahaya itu bisa menjatuhkan orang karena kekufuran. Karena orang berarti posisinya membatasi Allah. Lamun kitu mah Allah teh kawasan. Lamun kitu mah Allah teh bukan sang pencipta mutlak. Bukan sang pencipta sejati lamun kitu. Lamun aya beberapa hal dikecualikan. Kadituna lamun berarti atas dasar bukan iradah dan kudrah Allah, berarti kelakuan manehna sorangan. Kumaha lamun dicatatkeun ku malaikat. Nah, jadi lu pertama orang harus meyakini bahwa segala sesuatu yang terjadi atas dasar kudrah sang Allah Subhanahu wa taala. Ieu masalah. Ieu kan tentang keimanan. Penting kurang diketahui karena dalam konteks masalah beragama itu jelas rukun agama yang sebenarnya itu. Rukun agama yang sebenarnya itu. Sakit gigi lah. Ibu sadana sakit gigi. Rukun agama yang sebenarnya itu. Tilu. Oke, rukun agama ada tilu. Rukun pertama adalah iman. Anu kedua adalah Islam. Rukun tilu ini. Ada ulah terapal udah rukun agama ayat. Bagaimana ditanya jumlahnya yang bapak ayat rukun agama ayat. Rukun agama itu tilu. Pertama adalah iman. Anu kedua Islam. Rukun tilu ini. Nah, rukun agama tilu itu dikembangkan seluruhnya rukun agama tilu itu dari mempunyai rukun masing-masing. Rukun iman jumlahnya ayat. Karena rukun Islam ya, rukun Ihsan ya. Jadi jumlah sabaraha? Jumlah 2. Rukun iman genep, rukun Islam 5, tambah rukun Ihsan 1. Jadi jumlah 12. Maka lamun jelema teu paham tentang iman jeung rukun-rukunna, jelema teu paham tentang Islam jeung implementasi rukun-rukunna, awet teu apal kana Ihsan, sok disebutkeun cilaka 2. Jadi cilaka 12 teh dasar orang nu cilaka teu paham kana iman, teu paham kana Islam, teu paham kana iman. Nah, ieu posisinya paling penting. Rukun agama nu pertama ieu disebutna iman. Iman ieu teorina disebut ilmu tauhid atau ilmu akidah atau ilmu apa. Hati-hati dulu, hati-hati. Teori apapun pasti di dalamnya ada banyak versi, banyak pemahaman, banyak pendapat. Termasuk masalah konsep keimanan. Konsep keimanan itu ada beberapa firqah, ada beberapa madhab, ada beberapa pemahaman. Maka orang kudu sing padu kanji. Dina konsep keimanan ieu kudu berpegang teguh karena satu madhab anu diakui ku Rasulullah nyaeta ideologi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, iya posisinya ku sadayana Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena ieu saeukeun kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satafariqu ummati ala 73 firqatan kulluha finnar illa wahidah. Qalu ya Rasulullah wa ma hiyal wahidah? Qala ma ana alaihi wasallam. Saur kanjeng Nabi, umatku bakal terkeping-keping jadi 70 kilo golongan. Seluruhnya buat jadi penghuni neraka terkecuali satu golongan. Ketika sahabat bertanya-tanya, ya Rasulullah, ya Rasulullah, nusa golongan eta di mana? Kriterianya seperti kumaha? Saur kanjeng Nabi, nu penting esensinya, nu penting kriteria, bukan sebuah nama. Saur kanjeng Nabi, nu hiji nu bakal selamat adalah siapa yang berpegang teguh kepada ajaranku dan ajaran para sahabat.
Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Selebih nanu 72 golongan itu posisinya pasti celaka. Maka orang bina keimanan kudu berpegang teguh karena ideologi Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, iya posisi kami orang sadayana hati-hati dalam konsep keimanan. Ditakutkan kadang-kadang Ahlussunnah wal Jamaah, tetapi dalam konteks kajian tauhid kita misalkan masih meyakini wah lamun teu budaya masih eta sare, lamun teu budaya masih eta teh mau, atau lamun teu budaya masih ada banyak hidup di alam dunia, atau lamun teu ada masih eta mah moal beunghar dan lain-lain. Itu hati-hati. Jadi posisinya orang perlu mempelajari, memahami lebih jauh tentang masalah konsep keimanan anu madzhab dengan satu nu salamat kita Ahlussunnah wal. Terus orang lanjutkan hadis dunia. Lamun aya anu 72 golongan bakal cilaka asup kana neraka nu hiji geus pasti salamat. Nah, kumaha tentang masalah hadis anu hiji deui? Karena hadisnya aya dua. Nah, ieu urang kena dipahami secara lebih jauh. Hadisnya itu tentang masalah firqah-firqah itu aya dua. Anu kadua mah hadisna bunyinya kieu. Sami cara tadi bahwa umatku bakal terkeping-keping jadi 73 golongan. Saur Kanjeng Nabi kullu hafil jannah illa wahidah. Sadayana bakal masuk ka surga terkecuali nusa golongan. Nusa golongan mah cek Kanjeng Nabi eta mah bakal langgeng dina neraka. Nah, ieu sebetulnya pernyataan hadis nu awal nu salamet hiji nu 72 asup kana neraka, sementara hadis nu hiji deui nu salamet teh sadayana terkecuali sagolongan. Ia sebetulnya tidak kontroversial. Maka tinggal di kitab Syawahidul Haq misalkan atau di kitab Ihya. Jadi urang teh maksudna supaya ulah gampang mengkafirkan orang lain atau menuduh salah orang lain. Wah, si eta lain Ahlussunnah wal Jamaah. Buku ngomong gitu lagi salat subuh kagerahan Pak. Nah, ini supaya ulah mudah mengkafirkan atau menuduh orang lain. Nah, jadi posisinya kieu. Nu 73 itu final karena sepakat hadis rek nu nganyatakeun sadayana ka surga terkecuali hiji atau sadayana ka neraka terkecuali hiji, sepakat 73 golongan. Ieu perlu digaris bawah. Anu kedua masalahna ketika Rasul mengatakan tadi sadayana ka neraka terkecuali sagolongan, maksud penafsiran eta hadis nu sagolongan anu tadi Ahlussunnah wal Jamaah bakal yadkhuluna jannata bi ghairi hisabin, asup ka surga tanpa diperhitungkan amal. Ibu hoyong kelebat ke surga tanpa diperhitungkan amal. Hoyongnya sebetulnya sederhana dari ibu-ibu mah. Tinggal mengimplementasikan hadis dina kitab Uqudul Lijen. Idza shalat khamsaha wa shalat syahraha. Di mana hiji istri ngalaksanakeun salat 5 waktu teu dibahas eta hadis masalah doa tahajud teu dibahas. Nu penting salat 5 waktu. Ibu posisinya boleh melakukan hal yang sunnah, tergiur dengan hal yang sunnah, tapi ingat ibu, ibu mah posisinya hal yang sunnah itu dibatasi oleh izin suami. Jadi temen yang melaksanakan pasunatan terkecuali izin. Di mana-mana melaksanakan sholat 5 waktu, terus di mana datang bulan Ramadan melaksanakan puasa Ramadan. Di mana-mana ngadu Jakarta di Jakarta dan lain-lain. Tuluy wa mata wa zawjuha an-harodi. Tuluy eta istri teh maot bari kaayaan caromedar itu artinya maotna dalam keadaan posisi keur salah kita keur hati keur itu orang untuk aya konflik, untuk aya masalah dan lain-lain. Maka cek eta hadis fadhuli min abwabil jannah sok asup ka surgana moal dihisab rek tina lawang anu mana. Dibebaskeun ibu sadaya. Asal tadi ulah yang kerewelan. Banyak kita tadi. Ilu jaga apa ibu-ibu sok yang kerewelan teh geus tena disebutna teh dihuripan pura dia butut. Pas salah kita itu kan hentep sampai bapak kita sancengnya gitu. Dari mana-mana Pak, ibu-ibu mah. Itu rame wae majelis taklim. Tadi kan bantuan khas ibu-ibu pangseurna. Bapak-bapak mah 100 lampu, ibu-ibu mah 100. Memang paramenya di sini mah majelis taklim. Kulo ini dipakai mau atau simpang lobana di mana-mana turun dan lain-lain. Ibu-ibu mah nomor lain mulai tadi. Eta ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Mana Ahlussunnah wal Jamaah itu? Ahlussunnah wal Jamaah. Hati-hati kami ibu-ibu dengan posisi Ramadan ini cetak karena orang belum tentu yuswate bisa sampai hari esok. Orang tidak bisa pastikan. Lu pasti itu orang kumpul airna.
Wallahu a'lam bating keluar di leos ka bumi tuluy urang teh bobo tapi ka gudang deui. Nya maka di situ posisinya orang kudu hati-hati. Dan tadi kita tadi pupus kan apa lu bade pupus waktu irahan kumaha. Nah, orang posisinya kade sing hati-hati utamakeun kebutuhan primer ridona salat. Ayyuma ra'atin rafa'at sautuha ala zawjiha. Sah istri anu sok nyentah ka salaki maka lana kullu ma talat ali syamsu baka dilana kusakabeh nu pacaran rupanan ibu nyentah ka salaki maka salaki can dihampura ku salaki naon nu kapencrol kacangan ku parepoe kabeh kalanan ka ibu sadaya. Lamun teu dihampura ku salaki sakitu ge lempar pira ratus lagu saudara. Nah itu maksudnya. Jadi sakali deui posisina nu salamat hiji ahlus sunnah wal jamaah hartina asup ka surga tanpa hitungan jo masuk ka surga langsung dihitung deui. Tinggal sesana nu 72 golongan. Apakah nu 72 golongan diasup ka neraka moal aya harapan balik deui? Hartina diangkat tina neraka ka surga apa abadi? Itu menjadi pertanyaan. Jawabanna hadis nu kadua. Jadi cek hadis nu kadua umatku bakal terkeping-keping jadi 73 golongan sadayana buat jadi ahli surga terkecuali hiji itu mah bakal abadi di neraka eta azana di kufur zina. Nah yang maksudnya itu tadi jadi sanajan bari kumaha ge 70 golongan teh nu hiji mah geus pasti asup ka surga tanpa hisaban sasesana walaupun geus asup ka neraka jeung hadis Tirmidzi tetep endingna mah bakal dikaluarkeun tina neraka diasupkeun ka surga lamun masih keneh aya keimanan tina hatena sanajan sagede ukuran seuneu. Jadi pada akhirna mah nu 72 golongan sesana kana neraka berangkat ka dosana ujung-ujungna diangkat tinggal nu abadi mangan hiji nya eta nu jatuh kana kufur. Nah itu maksudnya paham? Paham? Nah, jadi hadis itu tadi itu tidak kontra atau tidak berlawanan. Nah, tidak berlawanan. Dasarnya di mana? Dasarnya hadis Rasulullah SAW di kitabnya dijelaskan saur malaikat Jibril yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Jadi pada kenyataannya sekalipun geus asup kana neraka tetap ujung-ujungna bakal dikaluarkeun tina neraka sahapun jalma anu masih keneh aya kaimanan dina hatina sanajan sagede sireun. Nah itu sekalipun apa atuh salat salawat dulu teu pernah asup ka masjid terkecuali pas terakhirnya malam kitu ge dari bahasa yang malam. Misalkan yang kan masalahnya sulit bu, bagaimanapun tentang masalah iman dengan implementasi itu dah memang berat. Nah makanya ia posisinya orang teh kedah selalu husnuzon, selalu optimis berpegang teguh ke Allah dengan konsep la haula wala quwwata illa billah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi posisinya bagaimanapun tadi. Nah, urang sadayana kudu hati-hati. Jadi posisinya sanajan kumaha wae ngaran masih aya iman, mau sekalipun saumur hidup teu salat, saumur hidup teu puasa dan lain-lain lah. Total we mah hanya manehna ingkar terhadap masalah hubungan Allah dengan makhluk. Percaya ka Allah. Nyaho ieu teh salat teh posisina ka kadua. Nyaho ieu teh ngalaksanakeun maksiat dosa. Makana nyumput oge uing teh maksiat ieu teh apa pertama? Karena memang uing teh meyakini ieu teh kasalahan anu bentukna bakal jadi dosa, kaituna bakal ka neraka. Lamun teh dihampura ku Allah. Nah berarti posisina lamun kitu. Nah, itu jelema masih kena aya keimanan. Maka gampang ngirikeun ka sadaya. Lamun jelema ayeuna misalkeun teh masalah berpuasa, silakan lah. Itu mah hak prerogatif masing-masing, hak individu masing-masing. Cuma tolong masalahna lamun berpuasa hargai tentang bulan puasa. Hargai bulan puasa. Jadi hartina maksiatnya kudu make etika tuh. Ieu mah kan posisina geus batur puasa mana nyuwun di publik pada pembantu ngarokok. Itu geus mah maksiat bari teu beretika. Sebetulnya teu beretika itu bahaya itu. Bahaya. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, dengan rukun agama yang terakhir tadi adalah ihsan, anta budaka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yara. Artinya segala sesuatu harus berlandaskan ihsan, sadar. Ibu minta hampura ka saleh ibu dasarna ihsan, lain hayang dibere THR baju tidur, santai lain maksudnya. Ujung kawan dikali budak bali masalah kita. Aing geus ujung-ujungna cara musuh asup kabar dengan keluar naik.
posisinya ibu sadayana tetap urang teh kudu bae. Dina taat harus dengan ihsan, bahkan dina maksiat pun kudu ihsan. Ngalaksanakeun maksiat oge jalan bisa pakai etika tuh. Maka pernah aya dengan judul film ngaranna Download Beriman. Artinya masalahnya seorang melaksanakan lalu maksiatlah lah pribadi masing-masing, hubungan manehna jeung Gusti Allah secara makhluk misalnya. Tapi tolong pakai etika saja. Lamun ayeuna misieun godin sorangan, ulahnya mun istri, ulahnya mun budak. Lamun nyamun istri budak, kehidupan istri jeung budak itu secara langsung manehna ngadidik. Sedangkan manehna posisinya kepala keluarga. Ya. Tetap posisinya harus bisa misalnya. Harus baik. Nah, jadi posisi urang ketika berbicara iman cek tadi sebenarnya lamun aya iman masalahan bari saeutik sekalipun dengan laksanakeun amal soleh. Misalkan ila ladina amanu di mana ngumpul teu amal soleh, maka tetap pada ujung-ujungna setelah dosa ninggalkeun amalna habis di neraka, maka tetap ujung-ujungna bakal aya masuk termasuk masalah hadis syafaat Rasulullah dan lain-lain. Jadi orang Arab bahkan di tafsir Munir dinyatakan bahwa layak furu ahadun bitarkit Torah tulang uri teu moal jatuh kana kekufuran hiji jelema asal boga iman teu ingkar kana hukum maksudnya teu ingkar kana hukum nyawa ieu kewajiban apal ieu teh maksiat dan lain-lain. Nah tapi manehna teu ngalaksanakeun taat saumur hirup teu puasa saumur hirup teu salat dan lain-lain tetap moal jatuh kana kekufuran. Berarti lamun terjadi kufur, maka mau jadi abadi di neraka. Karena keabadian di neraka itu hanya hiji adalah masalah dosa gugur. Lu abadi mah kufur. Abadi dalam moal aya harapan bersih. Karena diilustrasikan kieu. Innamal musyrikuna najasun itu surah Taubah. Syirik atau kekufuran itu adalah sesuatu hal yang najis. Tapi beritahu di konteks fikih. Kira-kira tai kotor tiasa disucikan tuh. Tiasa disucikan tuh tai kotor. Lamun acuk ibu katai kotoran, eta mah acuk, itu lain tai kotor. Acuk ibu katai kotor kan bahasana mun najis sesuatu hal mun najisan, eta mah tiasa disucikeun. Ieu mah tai kotorna. Ya moal. Nah, tadi Al-Qur'an dinyatakan kekufuran kesyirikan itu adalah sesuatu hal yang najis moal bisa disucikeun. Ketika asup kana neraka, eta mah dihanap disiksa dengan keabadian. Karena posisinya moal bisa bersih ku api neraka. Tapi lamun ayeuna jelema posisina aya imanan ninggalkeun taat saumur hidup pada ujung-ujungnya setelah bersih karena iman ayat di seseorang itu ibarat barang suci karena boga iman. La yamassuhu illal mutahharun. Salah satu tafsiran Ibnu Hajar mutahharun adalah orang-orang suci termasuk orang mukmin. Ketika posisinya itu salat saumur hidup, puasa saumur hidup itu terkena najis, maka itu kan bisa disuci. Anu teu bisa disucikan mah hanya kesyirikan. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman. Maka ibu sadayana urang sadayana selalu harus kedah husnul ka Gusti Allah. Jadi kembali ke tadi bahwa seluruh apapun selain Allah itu terjadi karena atas dasar kudrah Allah Subhanahu wa taala. Salajengna kumaha lamun misalkan teh tadi cek kata Allah yang kunaon atuh lamun ayeuna sok maksiat jelema lamun eta ku Allah badi maksiat keudana atau mabukna mangke kudu disiksa jeung diasupkeun kana neraka. Kira-kira pertanyaannya seperti itu ya. Kira-kira lamun aya harus kitu jawabanna kumaha? Lamun tadi terjadi karena Allah, ku Allah kene terjadina nu maaf ku Allah, nu salat ku Allah. Kunaon ari nu maaf beunang jadi aya siksaan. Pan ku Allah kene. Kumaha jawaban ibu sadayana? Wah, jadi ibu sadayana posisinya kieu. Ketika ayeuna posisi misalkan di maksiat kedah ku Gusti Allah, laju manehanana posisinya nyetik balik ka Gusti Allah. Bahasana cenah lamun kieu mah kunaon teu make dikana nerakakeun. Jawabanana dikana nerakakeun atas dasar keputusan kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala. Selesai. Apaan cenah Allah mah ta'ala zalim kan jadi aman. Di surah Al-Imran misalkan juz 4. Wa ma Allahu yuridu dzulman lil alamin atau di juz 24 wa ma ana biwallahi lil abid. Saur Gusti Allah, aku ini zat yang tidak akan pernah menzalimi hamba.
Ai tadi jangan dimasiatkan ku Allah, tapi ku Allah dikanarakakeun seakan-akan terkesan Allah itu zalim. Zalim teh Bu. Rek disebut zalim jeung rata. Teu nyebut zalim jeung akal urang cenah asa siga-siga zalim Allah teh. Monggo ku Allah dimasiatkeunna tapi ku Allah dikanarakakeun. Mustina ka surga. Kira-kira itu cemburu sosial moal ka Allah lamun tukang maksiat ka surga bareng ibu. Ya cemburu mesti ke naon atuh abdi baheula diajalin. Nyeun masigi dan lain-lain kuduna teu beres dan lain sebagainya. Tapi posina nu teuing masigi makan teu salat, urang geuningan. Jawabanana ibu sadayana posisina. Jadi kudu lepas. Lamun tadi segala sesuatu ditakdirkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala cenah naonna? Ku Allah setan dijieun, tuluy dijieun bakawara, tuluy ngagoda jelema judeman nurut ka setan jadi bakawara. Itu posisina ku Allah sudah final. Di dalam konteks qada ilah atau posisi qada yang takdir geus final mana pinarakaeun mana pisurgaeun dan lain-lain. Tong disebutkeun zalim ibu karena Allah itu posisinya hak walillahi mulkus samawati seluruhna miliknya. Apapun yang dilakukan oleh Allah itu bukan zalim karena kieu. Urang teu paham naon disebutkeun zalim. Definisi zalim itu adalah wal usyai'in atau wal usyai'in fi ghairi mahalli atau wal usyai'in ala ghairi mahwal, melakukan atau menaruh sesuatu di luar konteks tempatnya, dina lain tempatnya, ngalakukeun atau posisina nempatkeun lain dina tempatna atau sesuai dengan aturan. Itu zalim. Ayeuna kieu, lamun Allah nyiptakeun jalmi, ciptakeun Allah teh, tuluy eta jalmi teh ku Allah teh atas dasar putri-rodana didorakakeun. Didukung daya nafsuan diciptakeun nafsu dan bukan nafsu lagi diciptakeun setan diciptakeun. Tuluy kalau teh diasupkeun kana neraka. Kira-kira eta posisina apa zalim teu? Lamun masih keneh kana siga-siga zalim. Henteu Bu, karena ceuk tadi ge diciptakeun aku Allah, ditentukeun aku Allah, dikirimkeun ka neraka lagi ku Allah dan neraka lagi ciptaan Allah. La yas'alu amma yaf'alu hum yus'alun ceuk dina surah Al-Hajj 17. Allah mah tidak boleh dihakimi, tidak boleh dipertanyakan apa yang dilakukan, terbutuhkan alasan karena semuanya memang milik Allah yang berkuasa. Wah Allah sih diciptakan dikatakan pulau sampai demo. Naon dolimna pan milik Allah diciptakan ku Allah. Lamun urang jelas urang masuk dolim. Karena doluman jahula urang masuk dolim karena kieu. Nu nyiptakeun nyawa Allah. Terus buku nu nyiptakeun nyawa teh Allah. Tapi posisinya leos jelema ngabunuh. Bisa nyiptakeun nyawa henteu, ngahirukeun henteu, ngadician ge henteu, malah ngajakatan fitrah ge henteu, tapi dibunuh eta jelema kumanehna. Kita dolim. Karena ciptaan Allah, ku Allah suruh dimuliakan aya aturan tersendiri tentang itu, tentang masalah nafsu. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu tapi dibunuh. Nah itu dolim karena ciptaan Allah dirusak ku eta jelema. Harta sebut. Ari ciptaan Allah ku Allah dirusak kana urusan. Naon dolim? Itu hak prerogatif Allah mutlak itu mah. Jadi orang sing lepas nu taat diciptakeun ku Allah kullun muyassarun lima khuliqallah dianterkeun tapi kakana tawa teh geuna daek semangat dan lain-lain apapun motivasina datang bulan Ramadan teh bunga dasar saling kena terus kayak di mana-mana rasul sampeyan sadus apa sih nah tapi itu kan atas dasar kehendak Allah taat kehendak Allah tuluy dikasurgakeun atas dasar keputusan Allah mana nu jadi dolimna. Karena segala sesuatu ciptaan Allah. Lamun kieu, misalkan lamun di lamun. Aya hiji jalmi ciptaan Pak RW. Pak RW bisa nyiptakeun jalmi ciptakeun ku Pak RW teh. Ceuk Pak RW teh kudu teh ketika surgakeun ieu teh baru ku Allah dikanarakakeun. Itu dolim karena ciptaan Pak RW nu tadi rek dikasurgakeun tapi ku Allah dikanarakakeun. Tapi kan ieu mah seluruhna milik Allah. Seluruhna atas dasar kekuasaan Allah. Jadi teu aya istilah kedzaliman bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang kudu optimis sadayana dengan posisi keimanan insyaallah. Iman itu akan memiliki surga Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun tadi amal soleh, tapi saya namakan amal soleh karena al-iman uriyadun wa libasul taqwa. Iman itu sataran atau seksi. Keseksian iman bisa ditutupi jadi indah itu dengan takwa. Kira-kira itu sadayana lalu menakan lalaki ini ganteng luar biasa di jalan. Tapi santaranya kira-kira tertarik apa? Bapak-bapak misalnya menakan istri, gelisna luar biasa. Kan hanya kan teu make naon.
tinggal wungkul naik di jalan teh kira-kira itu bapak-bapak deh dulu apa enggak? Ya kuliah pantai istri gitu. Atau lalu setelahnya gaya apa enggak? Ya enggak. Jadi lamun posisi iman teu make amal saleh, teu make takwa itu bakal seksi. Artinya mau jadi kemuliaan, tetap bakal dikanerakakeun karena tadi melanggar kode etik. Yang namanya setelahnya itu kan posisinya teu kabita sote kubaan anu ditutupan. Maka itu benar tutupan aurat. Karena bagaimanapun posisinya untuk memuliakan diri itu ditutupan oleh dari bagaimana kalau di jalan mau nyumrung nggak mau tertaya campurnya. Tapi posisinya ibu masih memandang di dalam tertaya campur. Nah hadirin rahimakumullah kita sekarang pada posisi. Parantos tabu dengan dulu terakhir. Kayak ibu sadayana tentang masalah keimanan. Sebetulnya hadis banyak. Lalu itu akan diceritakan tentang masalah keimanan untuk memiliki rasa keyakinan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sederhana sebenarnya. Mama, untuk kudu neangan mursyid, untuk kudu puasa, setahun campur atau di situ rajin ABCD ya. Standar operasional prosedurana. Nu penting ibu posisi punya rasa. Termasuk ketika manusia sok sadar, Gusti kita sebenarnya detik mana punya salah, itu pun indikasi dari budaya. Maka posisinya di bulan Ramadan, lamun nyaritakeun iman itu sadayana, entong boromah nyaritakeun tukang sholat, tukang puasa dan lain-lain, cacak-cacak seorang majusi bolokotan. Di kitab-kitab ulama dijelaskan ada seorang majusi seumur hidup majusi ibadah karena senang, tapi detik-detik terakhir diberi karunia ku Allah ketika jadi iman bagus Allah percaya. Namun sebabnya karena menghargai bulan Ramadan. Jadi di mana bulan Ramadan ini tara keluar, tara usul asa kalau sifatnya bakal kata tama jadi kealu gilaan. Bahkan ketika suatu saat hari ke pasar, itulah yang mula belajar. Maneh mah sok yang jajan di pasar teh aya gak umat Islam berpuasa, ngaganggu. Moal diajak. Sumpah cenah, moal rek hayang jajan, ayo diajak. Ai pas di pasar ternyata itulah jajan. Tapi kaku anjeunna dikeplek tuluy anjeunna amak dicana ka bumi. Eta seunjuna. Ningan pas wafat, ningan maot, teu disolatkeun teu dinaon diduruh pernah majusi. Tapi kaimpenkeun ku salah sawi subhanahu Allah, ternyata eta seorang majusi teh dikaruniai nikmat alam bangsa anu sampurna. Ketika ditanya pada ente teh majusi, kunaon ayeuna meunang jadi aya dina nikmat alam bangsa cek eta majusi kaula ge heran teu nyaho. Ngan cenah ieu ketika menjelang maot kau nate ngadenge suara, duka teh suara di mana dan duka ngadenge hate. Bahasa kieu wahai malaikatku. Seorang majusi ayeuna rek maot, rek leupas roh tina jasadna. Maka posisinya tong diantepkeun maot dalam keadaan kondisina majusi, beragama majusi, tapi asupkeun kepercayaan, asupkeun rasa keimanan, nu percaya ka aing jeung Gusti Allah. Ayeuna begitu lesot nyawana geus statusna iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Suatu hal bisa terjadi, maka posisinya orang itu bisa berurusi asik dan lain-lain. Tetap orang berurusi dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itulah mungkin yang biasa saya sampaikan karena posisinya terbatas waktu. Mudah-mudahan bulan sadayana masih biasa diberi taufik hidayah kami melaksanakan ibadah puasa di